sesuai pas amat ya kita ada yang nyanyi tasuk asup mbah ini ya cinta Ay, isa, sino nyanyi? Panas poe ngahayap kieu nyanyi. Nigiung kena sirah aing. Astagfirullah si Arok, panas poe kieu nyanyi. Teu era apa kena suara sorangan? Ning ngagiung kitu. hei Aisyah Siti suara Aisyah Siti bagus nah sama tuh bisa ngebedakeun ti sama kos netizen hanya bisa menghujat Atuh kumaha teu ngahujatna suara sia uhalan pisan Arok. Saukur nganyerikeun cerita tangga suara sia Marok. kata sungut pedes amat ngomong kos bencabe suara Aisyah Siti bagus nah sia mah bisa ngebedakeun Heeh, alus Rok, leuwih alus deui sia dagang hatep tadi tuh. buset eta ngomong dijaga tempokeun we sia jadi artis bari cilok ku aing bodo amat bergadang jangan bergadang beheng panjang asal bala berlebihan Mantep ya cuaca ya, yang jogging mah sehat kena awak. Buset, rek mana sih ya? Rek main futsal lain, parah teu ngajak-ngajak. Menurut main futsal buat rek jogging aing, ngiru mah sih ya. Jogging teu eling sih ya, karek jam 1 jogging. Moal sehat, nu aya leteng tawa. Norak sih mah. Justru jam sakitu ya matahari keur bagus-bagus nah. Ya nya, aing bejaan we manfaatna ya. Bisa membakar kalori, membakar lemak sia. Hiji deh jeung ngahideungkeun awak. Teu jelas ya mah Bob. Jogging jam 1 kieu panas. Sia moal dilage kulit sia hideung tah kos beuleum tarasi. Ora sia mah. Lumur we ah. Turun manten ya. Tadi nah. Si Ipong tuh. Ipong, reka mana? Sia ti. Teu nyaho engge teh. Lieur aing. Ieu aing lah kukur jalan, sugan manggih duit. Teu jelas. Terus si Bobby ka mana, Pong? Si Bobby karak bieu mah ti aing kapanggih di ditu mana rek jogging. Teu eling paneuh sama panas poe kieu jogging, sagala ngajakan aing. Aduh, gede kulit aing caroplok karena kamareng perawatan. Teu eling buat eta budaknya kos eueuh kegiatan deui wae. Keur teh hideung manehna lari jam sakieu atuh makin poek we tah beungeutnya. Stres ieu ti meh namang geus atunya engge kelempangan heula. Sugan we manggih nu wow. Ipong, sia mah ngomong ka batur stres. Sorangan anak kurang 1 kilo. Nu aneh di teangan sia mah. Geus rada aredan ieu mah rupana jelema ieu. ku ingin kau miliki sejuta harapan yang takkan pernah ada gitar apa suara aing ya tasup asup di tadi kira aku suara aing palas Si Arok tuh. Rok, hei ilu masih jogging. siapa mah teh eling sih pas pagi ngajakan jogging bongeng ngajakan ka curug main daek Olahraga Rok, ame sehat. Mumpung cuaca keur bagus ya. Daripada ka curug sia, balik-balik ke sia muriang. yang kena molor aing Arok, dajak hidup sehat nah ku aing melihara rese. Sorangan aing. Semangat demi hidup sehat. Tinggal push up ya. Lumayan 1000 ge. dua aduh Itu saha keur ngagesek aspal. Aduh. Eurkeun ku aing. aduh Bob, ah kenaan sia? Cek jogging oge Bob. Iyalah semua. Mamang. Perlu lobakeun olahraga ya mah. Sarua aing ge Bob biar jogging. Ayo bareng aing. Ngomong-ngomong ya, anduk gede amat eta. Pan sia make sang aing mah loba. Lain masalah kitu, Mang. Cerek jogging ngeprek aduh sih mau anduk gede. Pan ieu mah praging lap kees
Mang kena kelek ku aing di dieu. Tuh baseuh kelek aing tuh. Bisa wae. Mereka jogging kemana, Mang? Ngalah nya di dieu wae Bob. Mending saya tuturkeun gerakan aing Bob. Ayo atuh. Nah, ya. Gerakan naon Kaki teh ya? heula ya. Ya. Heeh. Hiji, dua, tilu. 1, Wan. 2, 3, 4. Ipong mana tak? Pong, ikut pong. Si Yarok enaon? Mereka mana sih pong buru-buru amat? Asnya kok kupon kurbanan sih? Kupon kurban, aing mah kiroknya, aing bete atuh geus mah, aing mah leuleumpangan we di jalan. Bari ngukur, sugan manggi nu aneh, biar ge aing manggi sama hiji. Lagi naon sih? Jelema aneh, coba bayangkeun eta si Bobby sang panas poe ngajakan jogging. Ih, lain sehat nu aya leteng awak. Tuh pong, seru aing ge. Biwan kendor ngajakan jogging ka aing. Mas pek kieu heuh, teling setewan kendor. Yang kena aing molor. Eta Iwan kendornya kolot-kolot otakna ka mana buat? Cok aing si Bobby doang nu stres prank manehna ge. Geus rokah, mending urang leuleumpangan yuk. Sugan we manggi duit sakarung. Ayo, gas lah. Aduh. Panas kieu tuh Mang sih mah. Lieur aing li Siraya. Oh, aing sarua Ieu Bob. aduh. Bocah itu sia. Oh Mang, aing teh hocaya aduh, aing lieur aduh. Aduh. Siapa kalah pingsan Bob. Aduh, aing lieur yeuh. Aduh. Aduh. Buset, itu sah, panas poe kieu gugularan di jalan. Edan apa? Iya masih Bobby jeung Iwan Kendor. Rek naon cenah ieu gugularan di dieu? Aik sare mah di imah we padahal mah. Buset. Ieu mah para ringsan. Kumaha nya aing ngagotongna? Gotong galon onam aing kuat. Aguran si Ipong heula apa aing nya? Buran heula aing teu biasa aing ngagotongna. Pong. Ini boleh amat ya. Rok sama malen lembur kuburan. Aduh dak, gawat deh ieu mah gawat pokona mah. Gawat kunahan si Siti. Gawat kunaon sih? Lawanan ge ngomong lawanan, tarik napas. Lawanan. Di sia itu tuh si Bobby jeung Iwan Kendor paringsan sia mah. Pan keur jogging ti, piraku paringsan. Karak ngadengeng jelema jogging paringsan. Ih, teu nyaho aing mah Pong, ujug-ujug keur ngagalorer we tuh di jalan tuh. Teh, sama tuh ruban we kuduan tales. Rok, ulah make daun tales, make daun cawe. Ih, sia mah pe, kalau ngomong ke daun, hai buru tulungan. Satu hai Rok, teu nenta gitarna. Ya. Di, jelema di mana? Itu tuh dak. Buset, rek sare mah di mah weh, Mang. Boloon, batu lain keur sare Rok, keur pingsan. Coba tuh dak sia mah udangkeun. Mang, udang Mang. Hidung. Bobby. Coba keuing Pong, wae cek lah Pong. Pong. Ayo kene Pong, pingsan ieu mah. Pan tadi ngomong pingsan hibloon. Terus kumaha cara ngundangkeuna? Sebor budak yang tuh keunana. Ada atuh, aing buka ide ya, keuing nya, tungguan di dieu. Pong, bantuan aing Pong buru Pong. Kedeng teh nya. Pas ku tidak celida. Ti, apa sih lagi ti? Udah, warna iting. Nah, dia yuk. Ayo, buru. Hiji, 2, 3. Oh, jangan, camu. Goblok ya. Bob. Action.
buset. Rek sare mah di imah weh, Mang. Batur keur sarege lain keur pinsang ngarok. Bang. Action. Action. Ente aing mah di dia we, Bob. Ningan saya tuturkeun gerakan aing, Bob. Ayolah, Ya, siap. dijar, Bob. Ayo siap. Ya, ke kiri heula nya. Ah. Hiji, dua, tilu. And one, and two, and one. Action. Si Bobby tuh di ditu bieu rek jogging manehna teu eling pan panas poe kieu rek jogging sagala ngajakan aing. Cek aku masih cek. Sebor budak anu